Nuhun kayak sanes waktos kayak itu. Nuju ngadamo. Ngadamo ya. Nyali rawai geningan. Nyaliraknya ngajakan batu ratu. Nuhun jasa ngayanu ya. Lengse jenuh. Raus diserang mati. Namun wae eta. Oh, no, kerupuk tempe bah. Wah, istimewa tuh. Istimewa, biasa ciri khas kampung. Ciri khas urang desanya. Assalamualaikum, A. Waalaikumsalam. Nuju ngadamo? Ngadamo ya. Nyalira wae geningan. Nyalira nya ngajakan batu atuh. Mun da sanayan ye, rengse. Cayina aya seueur? Alhamdulillah geuningan. Muhun. Diatur-atur. Muhun.
Muhun atuh hatur nuhunnya ya. Hapunten we tos diganggu ya aktivitasna nya. Muhun. Assalamualaikum A. Muhun mangga teraskeun deui we ngadamelna nya di lajeng deui lah. Mangga A di kantun A. Nuhun ke sanes waktos kayu teh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nuju naon ieu nih tiga anu rawes kieu? Biasa we tuang bah ya. Tuangnya sok atuh. Sing rawes. Urang ieu bab lingkung diserangan ieu ya. Di serangnya. Ah. Rawes ieu. Rawes di serang. Oke. Okay. Naon wae eta? Oh, istimewa tuh. Biasa ciri khas kampung. Ciri khas urang desanya. Panak tu ada masalah kebahagiaan jengka nikmatan teteh diukur ku kuroyana daharin gitu. Nya ku sehata, kak sehatan anak oge. Gitu. Iya. Nama-nama tanah. Iya tu ente mam mam hela panke dek ngada mau atau macul. Atas doba tuangna sama. Oh atas doba tuangna. Gening teh genut-genut. Sok atuh macul ki. Ieu mah meni ganteng ki ieu ya teh. Nya nikah sep ieu teh. Meni eta pangambungna oge meni lempeng sae. Iya, kita bakal nate ya. Bisa lemah nate. Penerus na. Muhun mangga, hatur nuhun. Hatur nuhun.
sok sing laraos atos tuangna eta atos sambil menikmati merokok ya muhun atuh hatur nuhunnya ya muhun ya kaganggu ya aktivitasna ya muhun hatur nuhun muhun assalamualaikum.